Ieu putra balebat atraksi luar biasa. Halo. Hormatlah kasep hormat. Urang teh hormatlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pahlawan bangsa. Hormat kasep ageur. Pantrang mulai. Mun maksud tajam lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormat ke pemusik kasep. Hormat ke MC kasep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapalih ditu nugaro regela. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Sadia sajiwa, sadia sajiwa. Tunggu singke, ngabasmi pasaling sing. Sok. Hati-hati. Nye. Sok. Acan. Acan. Cik, tenang, tenang. Tenang. Hayang manten, horeng si balebatenya. Alah. Mundur, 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 mundur. Mundur angin, mundur. Hat. Alah, hat. Ayah, hat. Hat. Wala, ayah. Hat. Sat. Iya. Wala. Awor. Hat. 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 Alah, bu hajat. Alah, awur-awur. Awur-awur ibu hajat. Saruntuy mas sarung. Repuk cukup. Iya. Kabarengan. Narek pakia-kia. Awur-awur papa kolotna. Mangga. Magoah, mangga magoah. Hat, ala, haya, haya, hat, hat, ala. Seni pagungan, seni Sunda, keturunan, Sunda sawawa tahapan bos kepang. Bos JP, ampun, sak, iya, wow, iya, ay, Bapak Haja, ay, ay, Mangga Ali Wali Sedayana, ay, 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 majakan mas seni kagungan, atur-atur nuhun bos JP, atas awewe. Ya, hat, mama hat, kamu dia
hut. Aur. Bapak Hajat, kapalih dia. Bapak Hajat. Bapak Hajat. Aduh. Ya aing. Duit. Si Piit kabur, nyawa tinggi jelma kandi. Piit. Hayang duit anak. Mana mah teu boga pipikiran. Hayang bedi awur ku Bapak Hajat. Bepaturan aing rek modar kepencet. Ka boga pipikiran. Kajen. Atuh kajen mana mah. Piit ka boga pipikiran. Cicingek dirampak. Sok. Diraba dulu. Hey. Hidungnya, mulutnya, gadana, dadana, betena, bujana, ablah dituna. Hah? Oh, mana mah? Mana mah ayah nuka liwat mana? Oh, darasan mah lempong kan itu. Sok sekali deui. Lurus. Dang ding ding. Kanjut. Aduh. Atuh mana maka sekitu. Hormanya nyebut nanu kitu cenah gitar. Nyaka sopan. Kuma nyebut na. Kalemes kanjut mbak kanjut. Sekali deh. Mana mbak tuh sopan. Irung. Nya. Ini minta duit sih dia. Aduh ayo mana. Cicing. Bibir. Gadong. Nya. Dada. Betek. Bujal. Kanjut. Eta kanjut teh bae. Aneng minta sopan. Hemanya nu kitu bonang. Dadinan eta teh. Lato. Mane mah bisaannya. Lato. Heeh. Itu baru galatola. Cenah. Cek si ieu cenah. Lato. Lato. Ayo lah ditarik lah. Tarik. Sok acakan ku mane it. Lalaunan it sing modar manten it. Ho, kumaha it mane? Dicoron aya musik. Ya Allah. Loba kawatan. Loba kawat cicibong. Telu. Telu setengah. Heeh. Loba teng oge. Langsung bae. Sok, hiji, dua, telu. Aduh. Piit eta maneh. It. Sore ke berang kena it. Aduh. Ampun. Titah ke digintak. Aimane. Awas cantuan kuaing. Haruh. Aimane lato-lato naka pencet. Aduh. Si Rizal maka den aing. Tebenang. Heselah aing. Acakan kumane. Bismillahirrohmanirrohim. Oh pantas tadi bismillah. Aduh. Aduh geus kieu mah atuh nyelap kabeh Bayu. Geus kumaha lamun kieu yu. Atuh kalah lope. Piit. It. Hah? Eta si Lato atuh keur lope-lope. Lop-lop lap-lapan. Lap-lapan. Lap-lop-lep.
Kumaha aing geus kieu? Nyao aing mah teu nyaho lah. Aruh aing mah. Are kumaha ieu lope galak dieu? Mana jeruk makan jeruk ih. Hooh. Bayu. Ieu mah jeruk makan jeruk aing maneh. Bapak babaran duit meureun bebas. Hooh. Tong di sini tong leuwih disingkat peleh. Pak. Ah, sok bapak hajar. Bismillahirrohmanirrohim. Wah, ya. Eling eling, walang keke wonge ireng. Tukang sate mama wareng. Putra Balebat. Selali Rahwana mawaan roh. Rahwana main api. Sarwa jeung putra Balebat main api. Eling-eling wong sedulur pada benghar. Wong pada benghar. Tepuk tangan sadayana. Hoyong putra Balebat beraksi. Allah hei hat haiya hat ya putra Balebat main api. I hat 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 e selalala. Allah, tepuk tangan yang meriah. Putra Balebat bermain api. Satrasna. Allah, si Balebat main api. Allah, ibu hajat, bapak hajat, awur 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 awur, terus ahli warisna, ahli waris keruan, ahli waris. Tepuk tangan senyana. Putra Balebat beraksi dengan main api. Punya belum? Iya. Tepuk tangan. Jangan ditiru. Bermandi api, digolep api, awas, tidak boleh untuk ditiru. Ini permainan yang sangat berbahaya kalau bukan ahli. Hanya putra Balebat yang sangat ahli. Tepuk tangan yang meriah. Yeah, yeah. Kembali putra Balebat beraksi dengan masih ada suguhan atraksi berikut ini.
Kembali anak-anak tepuk tangan yang meriah. Putra Balebak beraksi, Putra Balebak luar biasa. Atraksi luar biasa Putra Balebak. Awur-awur ahli waris Bapak Hajat Ibu Hajat. Putra Balebak. Tepuk tangan yang meriah. What's up? Balebak raksasa anu di Australia kuna. Anu padang di angon-angon kukuring, di paraban kukuring, anak-anak ke tukang suling. Domba-domba kuring, di paraban kukuring, di mandian kukuring, anak-anak ke ciwong simbal. Domba. Tah ieu teh domba anu ti Australia. Di Australia coba. Oh, coba. Ieu teh moal nyembak babah dieu mah. Jangkung. Anjir.
jangkot lagi alus dia mama tuhnya dulunya. Oh, eh. Alus dia mah jangkotnya. Beda hulu nage ya mah. Beda hulu nage. Coba hitung. Hitung. Dua. Hiji. Dua. Tilu. Opat. Hulu nage opat. Opat. Sukuna sukuna itu. Sukuna mah. Hiji. Dua. Dua. Tilu. Opat. Lima. Genap. Tujuh. Delapan. Aku delapan. Dah beda tiba tur di Australia mah pang jangkungna pang gedena pang lobana. Keheula mah. Tuh, tepuk tangan. Tepuk tangan. Iya teh ngucapkan salam. Salam. Salam kasadayana. Salam kasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam mangga cenah karumpul kumpul wargi-wargi. Kumpul-kumpul. Ye si Upin. Sok kadarieu ditunjuk. Sok sok kada. Halo. Kadieu kadieu bae. Halo. Ya teh geus ngagunduk kana mah. It. Ieu teh ngageroan sah sabenerna. He ngageroan kieu. Ai Hajat mah beulah ditu. Heeh. Oh, Ibu Hajat ditu. Ibu Hajat beh ditu, ahli warisna beh ditu. Haya keneh. Mung kieu ai Ibu Hajat karunya. Jadi oh, mohon sok. Watir di perjalanan. Watir di perjalanan. Terus aya wakilna. He Supin mah teu nempuan Pak Hajat beh dieu. Oh, ningan ka belah ditu bae. Eh, geserkeun yuk, geserkeun karunya. Nungguan. Assalamualaikum, selamat sore. Sore semuanya. Tepuk tangan. Ayo, hidup Eben, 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 hidup Eben. Tepuk tangan buat Ipin dan Upin dan Piit. Hidup Pak Hajat, hidup Pak Hajat. Eh, it. Gawekeun. Kada tong ningali leutikna. Hah. Model wing tong ngadala leutikna, ngadala gorengna wing mah. Oh, sok it. Ngadieu mah ngadala pinterna. Hah, pinterna it. Leutik hong ka cicing. Hah, cicing alon it. Aya, eh. Aya sok ningali. Tong ningali leutikna. Heuh. Sawer deui. Heuh, geus tepuk tangan aktrasi Dede Upin. Hormat, hormat kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormat, hormat. Hormat kasih, hormat, hormat. Alah. Toma. Hut. Majarkan seni kagungan. Alah. Toma. Hut. Hei, hei. Hut. Hei. Hut. Hei. Iya. Iya. Hut. Alah. Upin Putra melewat tepuk tangan. Hidup Upin, hidup Upin. Alah. Di alam dunia, ulah keuntung dulu teh. Bara di alam dunia. Asik. Kembang barang, lupa barang. Kembang bodas, nu barodas. Asik. Ulah ke iya sei se lawan Allah hehe iya tepuk tangan kanggo Dede Upin Putra Balema. Putra Balebat luar biasa. Ya Upin sa. Ala Upin mana rek ani Upin. Sa. Iya. Awur.
awur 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 awur. Ayo siupin matu bangor. Tanya mit. Oh lah, itu Pak Hajat mah kapan kukurudulan tadi itu belah kulung. Pak ditutupin, Pak ditutupin. Lain itu Pak Hadir. Nyahon jadi shoting. Nyahon. Oh nyahon. Acan nyawer, paingan ge. Eh, si Bapak acan nyawer. Hei, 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 hei. Ya. Tepuk tangan buat Upin. Ayo. Eh, acek uing mah teu aneh kula laki mah. Hah? Hayang oge ieu si Upin teh main jeung si Piit jeung awewe. Sok hayang nyaho bisa henteu. Kana nu nyawer na. 1 juta teh 1 juta. 1. 1 juta lamun main jeung awewe. Tuh. Ari si Upin teh lalaki lain. Heeh. Ah. Bener ya. Hei lain gitu aing nu nyawerna aja. Jawekeun. Nu nyawerna. Aya Piit mah ulah khawatir. Aing mah asik teu nu nyawer kana geus bubrak bigruk. Heeh, geus sok penting mah maneh gugul leuyan jeung si Upin. Heeh lah. Rek disawer mah apa? Erek. Aing nya anek nyawer mah. Erek. Tur bae mah, nyawer mah. Moal. Nyawer mah. Erek. Geus tangan ikhlas bae. Heeh. Sok nu ikhlas ye urang atraksikeun si Piit. PSC Upin. Tepuk tangan. Tepuk tangan ya. Keun wanieun teu ye si Upin jeung si Piit. Alah. Piit. Alah Piit. Sa. Hat. Wala. Ei. Hat. Aduh, lope, lope. Atuh kalah lope. Alah. Ampun Piit. Sa-sa-sa-sa-sa. Asik. Digoyang-goyang. Piit. Alah. Lope, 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 lope. Ha, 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 ha. Alah. Tobat. Ha. Eh, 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 eh. Iya. Hop, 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 hop. Si Piit, heh, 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 si Piit, si kena kocor boa, heh, pindahkan si Piit, Gusti Nu Agung, la ilaha illallah, ke, alon, ulah bedilah aing mah, ulah, pindahkan di nuledok, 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 pada yang gitu. Kalon yang merada teasnya. Gusur badayah, badayah, badayah. Gusur deui, gusur deui, gusur. Tobat. Nah. Ampun Piit maneh. Heh. Heh ngerak kene si Piit. Heh berang kene Piit. Ampun. Cicing. Cicing. Haruh it. Aing mah nyan demi ngare duitna sabaraha aing mah gugulan. Eh, lain it. Eta eta maneh ditumpakan ku si Ipin sugan mah bungahnya. Ya coba berat sia teh. Aing mah barana sabaraha. Heeh. Aing sabaraha duit kan dikon. Cicing tong atur saweran Bapak Hadi cen anggeus. Cicing, cicing, cicing alon dulu. 7 juta keneh. Tah. Atuh mana mah kadinya. Ada aing kumaha nyokot na aing. Mah dek teu wani nyokot teh sok wani mah. Aduh. Nya aing teu wani. Mana era tung elehnya, era pajatnya. Hei nya aing teu wani ka dieu mah it nyokot na it ngerakeun it. Aduh. 50. Tah. Mana eleh ku eta. Heuh ya pantama bapak kolotan ya bapak jeung leuwih gede, leuwih gede. Heeh. Tepuk tangan deui kanggo si Upin. Ye, sama Pi.
Atrasina siga tadi nya. Tepuk tangan. Upin bermain api. Kayak nanti si Cimong main api. Tadi mabi. Ya. Kayak nu ieu mah. Tah, kita aya hiji di Atrasina teh. Ye, tah. Saksikeun kosong ieu. Hei. Pasti ngalengitkeun motor ieu mas urang. Cimong mah ngalengitkeun motor. Heeh, ngalengitkeun motor. Nah, ieu kur cacing ngalengitkeun naon? Keun. Tenang, ieu kosong keneh ieu, kosong. Tenang. Tenang. Tapi bohong. Masih aya 28 deui. Tah nu ieu. Permainanana. Ya. Ya. Tepuk tangan. It. Aing maneh geus holongan ka dinya rengna hade maneh. Eta aya bu hajat can mere. Heuh aing ge kadeuleu aing ge ari bu hajat mah. Ibu hajat can mere duit. Heuh cicing alon. Keheula aing mitagih. Eh lae. Keheula. Ari ibu hajat datang ari si balebat kalaka sare aing mendengar dia teh. Lain kitu capeun. Oh. Terus ngelar. Atraksi kumaha pun menta ieu jarum bang nyuntikeun ku pahajat atawa ku hajat. Tah. Kang nyokotkeun jarum. Sok. Aya henteu jarum panggedena. Nu panggede. Lamun jarum nu panggedena mah. Jarum kaput. Lain. Aduh. Lain. Jarum pelayar. Lain. Oh, jarum nan cewong mah. Jarum lepang super nah begitu dikocok-cocokkeun. Jarum. Oh, jarum super. Jarum super mah suka pergi jarang di rumah. Nah, bukan gitu maksudnya. Tah aya teh ibu hajat geus datang bageur. Calik dedena calik. Allah tobat. Ampun. Dedena disunat mangga ibu hajat mangga. Wilujeng kali waris mangga. Kali waris mangga. Allah tobat. Taubat dede asik. Allah. Tangan di atas dede. Bapak hajat mangga. Dogen Pak Hajat Allah. Ibu hajat ke Bayu mari dia. Asalnya rengan nunggul. Ibu hajat, ibu na mangga. Tilu saudara mangga diriung. Diriung sadaya diriung. Riung putra balebat mangga. Diriung. Ayo riung. Allah taubat. Tali kutang,
Dedek. Tangan di atas Dedek. Allah. Tepuk tangan, alhamdulillah. Ayo, ini Dede yang disunat ayo. Luar biasa. Lain ICP it, kan ICP it. Ayo, ayo abang, hari itu. Muna, Chan. Si Bayu mati camplang. Walang keke wong irang, tukang sate mamawa arang. Bintang lima dasar negara. Bintang lima dasar negara. Ayo rakyat bersama bersama. Aduh, aing sih ketincang, aing sih. Pemirsa, kumargi waktos paratos pengijinan sergene atraksi di Putra Balebak. Masih 20 atraksi nutatan kaputergen. Kumargi waktos paratos penyumbingan sakitu suguhan di Putra Balebak. Unsikum wadasi bitallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.